Aing euy, nu teh aruwehan kieu. Coba han beak di aing euy teh. Ream kieu belucan meunang lah aing mah. Duh, aing ngala belut teh hese kieu di euy ena mah euy. Aing euy, kumaha nya? Tiga si cilor euy keur ngorek. Mentawe kitu ka si cilor jang para bayam dua siki mah kitu. Lah, dibere meureun dua siki mah jeje, jang para bayam. Lor, mana kering urak, oi. Menang, Chan. Lor. Hei, kos. Mak, gis menang urak, teh, oi. Tadi teh menang-menang, nih, hesi. Alhamdulillah, kos, gis menang, ta. Oi, gis loba, mana yang oi, bisaan, oi. Kos, satu si omong urak, ngadon lelumpangan, wai, mampai wai galeng batur. Teteh, menang, teteh. Teteh. Oh, ke sugan, ya, kedeng kos, kos. Ta, kos, ya, menang, deh, kira, ya. Oh, anjing untuk menang, oi. Aduh. Bisaan mana ya, Lor, oi. Aing tuh menang-menang tadi hese, oi. Oh, ada siapa mah ngadon ngegebrigan we galeng patur lelempangan ke mah badan gede teh. Cinta lah dua siki jang para bahaya murang. Aduh, kula kos euy, moal ieu kudu naon teh? Capek ngalih hese. Atuh Lor dua siki lah jang para bahaya. Eh, siapa mah ulah. Ngalawe sorangan lah. Anjing bener itu mah mere. Oh, mah mere nya aing menang ngalah capek-capek. Siap koret-koret teuing. Heeh. Mah mere mah hilir kulan halangan urang rek kabeh ditu. Oh, tah sok ngalengkah atawa urang. Jakos goblok. Sia jakos goblok. Takan mah. Ini aing tak usilah hilir. Oh, budak teh dasar budak geblok teh.